Nah, ayeuna ngawitan masuk kana akmalu guslil mayyit. Ari aqalna mantos kamari. Ningali kana urutan menurut matan ya versina matan, itu sebenarnya mah versi anu paling disepakati lah gitu. Jadi bener-bener saya Salim memilih versi anu paling disepakati. Jadi anjeunna dadawuh dina matan bahwa akmaluhu teh ayagsila sauatai. Langkah pertama dina cara ngadusan mayit anu paling sempurna teh ngawitanana si nu ngadusan ngawasuh heula kana kubul sareng dubur. Si gosil ngawasuh heula kubul sareng duburna mayit. Di tafsiran dina sarah mah aibada ayam sahabatna biadihil yusra bitahamulin yasir. Ngawasuhna kana eta kubul dubur teh setelah ngurutan heula patuangan mayit nyata ngupayakeun ngabijilkeun kokotor dina beuteungna mayit. Bisina ada beuteung mayit aya kayak kotor. Karena mayit geus moal bisa ngahejeunkeun ku sorangan nya dibantuan ku si gosil. Gitu jadi carana teh pertama bahasa urang mah mempersiapkeun ngaluarkeunlah kokotor. Ngan dina cara ngurutna tahamulin yasir eta catatanana. Jadi entong banget teuing. Maka kacidang ke bahayana gitu bakal dianggap mungkin nincak paharaman akhirna. Nyata asup kana hatku hurmatil mayit. Lamun banget teuing kana. Dan teu dituntut kudu bersih secara hakikat ya. Secara faktual saenggeus diurutan sakumaha anu kaluar kalaupun sekiranya misalnya aya tersisa di jero beuteung mayit kokotor ya enggak apa-apa. Dangke susulan masalahna mun beres ngadusan bejeli kokotor tinggal ngumah wungkul teu kudu ngabalikan deui ngadusan. Nah, santos dikaluarkeun kokotorna. Nah, kemudian dubur jeung kubul wasuh. Nyata bahasa urang mah diobehan diisangan. Berikut ngawasuh najis-najis anu aya di sekitar eta kubul dubur. Nyata ayag silal gosil ieu teh lamun keur kanu hirup mah istinja teh ya. Jadi langkah pertama sebelum diadusan teh diistinjaan. Gitu. Jadi qauluhu ayag sila sawatae teh ayus tanja. Tegasna mah diistinjaan eta si mayit ku urang kuno ngadusan. Ngan nalika ngaistinjaanana ngagunakeun tangan kiri bari saena mah nganggo kain anu dilipatkeun dibungkuskeun kana eta tangan. Jadi henteu langsung tangan bersentuhan jeung kulitna mayit. Teh hukumna teh sunat henteu wajib. Jadi sunatna ketika ngaistinjaan mayit teh si gosil ngagunakeun media kain anu dilipatkeun dina tangan kiri. Ya teh pangna disunatkeun keur ngajaga kana hal negatif anu tumrap ka si mayit. Matak lamun teu nganggo teh pangkatna makruh tanzih. Jadi ketika henteu nganggo kain tegas nama kulit gosil langsung bersentuhan jeung kulit mayit eta tingkatna teh karoha ngan makruhna tanzih. Henteu tahrim henteu makruh mendekati haram henteu. Makruh tanzih karena aya kemanfaatan anu kembali ka mayit gitu ketika dilaksanakan ieu sunat. Anu kia dina ilmu tib gitu. Ketika tubuh anu tos teu aya ruhan eta kan aya pengaruh negatif nalika bersentuhan sareng tubuh anu aya keneh ruhan. Ieu teh antarana. Salajengna saentos diistinjaan teras wa ayyuzilal qadara min anfi. Lajeng beresihan leungitkeun kokotor-kokotor tina irung oge tina huntukna mayit. Sami carana teh dikosok kalawan ngagunakeun kain
jari anu digunakeun ngosokna teh ngagunakeun kaen. Jari nu di anggona sami saya nama jari tangan kiri. Karena anu urusan jeung qadar hal-hal nu kotor-kotor memang nu dianjurkeun di anggota adalah tangan kiri. Jadi korowek heula irungna mayit teh bersihan kokotorna. Kemudian gigina dipang bersihankeun. Tah, santos beres 2 langkah nu bieu nyaeta diistinjaan sareng dibersihan kokotor tina lubang hidung jeung tina gigina wa ayyuwaddi'ahu. Teras si gosil ngabuduan eta mayit. Jadi teras diwuduan tuh berarti ngabuduan teh sateu acan ngadusan. Jadi soreh ya jelas. Jelas. Dawa ayyuwaddi'ahu teh kaidna ba'da dalika dorobna. Santos diistinjaan dibersihan pangambung jeung gigina lajeng diwuduan. Ngan nalika ngawuduan mah biniyatin kalawan nganggo niat. Jadi si gosil kudu niat ngawuduan ieu mayit. Ari ngawuduanana mah lain kawajiban. Ngawuduan mayit teh adalah sunat. Sunat sateu acan ngadusan ngawuduan heula. Ngan lamun dilaksanakeun mangka wajib niat ngawuduanana. Iyalah anu disamukeun sareng nu di tukang teh. Ari ngadusan mayit mah wajib ngalaksanakeunana sunat nganiatanana. Lamun ngawuduan sunat ngalaksanakeunana wajib nganiatanana. Ya hadirkeun we dina hate teh. Sejang ngawuduan ieu mayit sunat lain wajib, sunat. Ari ngabuduan ka eta mayit kumaha praktekna kawudu ilhai. Susunanana mah saperti wudu nu hirup we, baik fardu maupun pasunatanana. Sakumaha wudu nu hirup pasunatanana kumaha kaifiatna kumaha talakonan ka eta mayit ge. Nah, setelah beres diwuduan wa ayyadluka. Kemudian si gosil ngosokan badanahu badana mayit. Kemudian mulai badan mayit dikosokan. Ba'da dalika setelah langkah nu tadinya. Setelah diistinjaan, dibersihan kokotor tina hidung gigina terus diwuduan, lanjut kana ngosokan badana. Bisidri dengan menggunakan daun sidir lamun baheula. Daun anu khususnya bidara teh daun bidara Arab. Eta daun anu dianjurkeun digunakeun kalau ada. Dina catatan kaki di bawah wal murad anu dikarepkeun ku bisidri teh lain khusus sidar aw nahwi atawa anu saupama sidar we ti antara perkara-perkara anu membantu membersihkan badan tina kotoran. Ka sabun contohna pas ngagunakeun sabun we. Namun bahasa urang mah dimandian heula memeh diadusan teh. Jadi santos diwuduan teh mandian heula badan mayit. Mandian heula. Dengan ngagunakeun alat bantu perkara-perkara anu nulungan bersihna badan mayit. Lamun di alam modern kaos ayeuna nya teu kudu ribet make sabun. Lajeng sabunna teh dikhususkeun kudu sabun kanuna ya sabun anu sok digunakeun namun hirup ku jelema dipake mani pake ku mayit. Bahkan mungkin sabun terbaik ari aya mah. Lifebuoy, Look, nanaon mangga. Anu diwasuh teh palebah mana badan teh keseluruhan dari atas sampai bawah. Sehingga gambaran ngawasuna teh bi ayag silabi awalan roksa mulai tina ngawasu kepalana. Berarti lamun kepala mah ya lamun ku alat modern lain ku sabun ya ku sampo. Sampoan heula mastakan.
Kemudian dilanjutkan ngabersihan janggotna nyararai itulah ya. Kemudian bagian badan depan katuhu heula tuluy kenca teu ringkesna. Kemudian bagian belakang badan katuhu heula kenca. Nah, sampai parat ke handap sampai kaki. Tah kosokan kumaha we lah nu basa urang mah. Urang keur mandi urang. Jadi nu dianjurkeun teh mandi heula memeh diadusan teh, dimandian heula si mayit. Tantos di mandian kitu dikosokan ngagunakeun cai anu nganggo sider nya dulu mah sider teh. Geus kitu tuluy summa yuziluhu bima'in min farqihi ila qadami. Kemudian leungitkeun eta tapak sider atawa tapak sabun teh mun ayeuna leungitkeun bima'in ku cai. Artina santos dikosokan make sabun kemudian dibilas ku cai bersih gitu bahasa urang mah. Dibilas ku cai bersihnya tadi banyuran deui eta badan mayit teh ku cai anu bersih mulai ti ujung kepala sampai ujung kaki. Nah sakumaha tadi cina nepi ka leungit deui eta tapak sider atawa tapak sabun teh mun ku sabun teh. Sabaraha kali eta teh berarti lamun ningali kana redaksi ieu mah geus 2 kali di kumaha awak mayit teh. Nya, kumahan kahiji ngagunakeun air campur sabun teh mun bahasan. Kumahan kadua, kumahan ngaleungitkeun cai sabun teh. Nah, geus leungit cai sabun tina badan si mayit wa ayyagsilahu ba'da dzalik. Kemudian mandian eta si mayit saenggeus bersih tina cai sabun teh ma'atami bari ngamandianana cina merata we sakumaha tadi ti kepala sampai kaki deui dengan praktek nu tadi lamun ditungtut ya. Salasan tilu wangsulan bima in qarah dengan ngagunakeun air murni. Ti dieulah mulai niat ngadusan mah lamun erek make niat teh ngadusan. Lamun dina henteu ge nya teh sawiah. Jadi santos badan mayit bersih tina tadi tapak cai sabun atau cai sider teh ya, baru dikawitan ngadusan ngagunakeun cai murni. Nyata nu disebutkeun cai murni teh cai anu la yasubuhu syai'un teu dicampuran ku naon-naon. Ngan maksudna murni di dieu teh tanpa menghilangkan pasunatan ma'aqalili kafur. Tegasna mah memang disunatkeun si cai murni eta teh sedikit ditaburi ku kamper dengan catatan ulah matak nepi ka jadi mutagoyir. Ngan lamun nepi ka jadi mutagoyir tah ieu engke teu cukup dijadikeun media kanggo ngadusan mayit. Da syaratna ngadusan mayit teh pan kudu ku cai anu nyucikeun. Sakumaha adusna manusa nu hirup. Jadi qauluhu ma in qarah teh muqayyad sebenarnya. Henteu mutlak murni 100%, tetap wae disunatkeun sedikit dicampuran kamper. Eta sunat si cai nu dipake ngadusan teh dicampuran ku kamper sedikit dengan batasan entong nepi kana tingkat jadi mutagoyir. Ari hikmah disunatkeunana supaya ngawetkeun kana badan mayit memperlambat pembusukan. Sabab kamper teh adalah salah satu zat pengawet kan. Zat pengawet. Pami aslina mah kapungkur eta teh geutah tina kai kamper, kai kafur. Kafur. Anu tumbuhna teh hanya ada di Sumatera di Barus teh. Bola teh jelema ti bangsa-bangsa sejen teh berlomba-lomba meuli kafur eta. Karena geus diketahui khasiatna untuk pengawetan badan. Ialah bahan yang dipakai bahan baku mumi teh ya. Jadi ngamumi di Mesir teh bahan baku utama teh ada kafur. Diolah. Ngan ari ayeuna mah kan rata-rata geus nganggo kafur sintetis ya, bahan kimia we, kamper kimiawi. Nya teh sabios eta. Jadi henteu kudu seueuh nepi ka kudu ribut. Tah teu sa. Puruluk saeutik. Sehingga si cai eta teh ulah nepi kana tingkat dianggap cai kamper gitu. Ada.
tadi dilah meureun pentingna alim kudu berperan sanajan teu turun tangan dina ngamanengan tadi ngatur posisi cair. Mun bahasa urang mah komandanna mah tetep kudu aya alim komandanna dina ngadusan ke alim teh kudu turun jadi komandan. Tah ieu dina ngatur urutan. Pan kitu urutanna. Jadi ulah dilepas 100%. Kalabat ieu pentingna ibu-ibu nyai dina waktu ngadusan mayit perempuan kudu turun tangan ibu-ibu nyai. Budak-budak santri perempuan cenah tahu carana jadi engke emak-emak anu misalna jadi tim maranha tahu urutan sesuai ceuk sunnahna ceuk na kitab gitu nya gitu urutanana urutan akmalul gusli menurut versi ieu berarti lamun ningali ieu mah hadza tah nu dicaritakeun bete makna kalamil musannif etalah maksud daripada dawuhan musannif dina matan tadi wa alai jadi berdasarkan daripada dawuhan musannif patakunul gosalat khamsan maka jumlah wasuhan dina ngadusan mayit teh jadi aya 5 kali ngawasuh. Arti pan kurang tadi wasuhan kahiji bisidrin mun aya mah bisobun teh wasuhan kadua muzilah anu ngaleungitkeun kana eta apa sabun. Dengan asumsi leungit ku sakali ja nya dengan asumsi leungit ku sakali tah di mana tas leungit tuluy we di adusan tilu balikan menyeluruh berarti 5 lamun nganggo kana redaksi matan tah ieu teh adalah awasatul kamal itu pertengahanana itu pertengahanana dina kasampurnaan ngadusan mayit teh adalah 5 kali wasuhan. Nyata iyalah makna daripada dawuhan musannif teh saeunggeus wa ayat luka badahu bisidri teh wa ayat subal ma alaihi salasan. Tapi salianti tingkah anu disebut ku musannif bieu termasuk geus nepi kana tingkat kamal geus nepi kana tingkat sampurna dina ngadusan mayit ngan akal kene. Jadi akalul kamal bahasana lain akalul gusli aya akal gusli mah tadi geus kaliwat di tukang akalul gusli. Nu penting di banjur sakali kan teu memperhitungkeun kitu kieu kan. Ngan lamun hayang sampurna engke teh aya minimal kasampurnaan. Wa aqallul kamal ari minimal kasampurnaan dina ngadusan mayit teh sabul ma'il qarah alaihi ngucurkeun cai murni kada badan mayit marotan sabalikan. Namun tadi mah kan salah samarot. Ieu mah sabalikan ba'dal muzilah saentos wasuhan anu ngaleungitkeun kana tapak sabun. Jadi patakunul goslat salasan. Maka jumlahna wasuhan teh aya 3. Jadi kieu dina akmalul gusli dina kesempurnaan ngadusan mayit teh minimalna praktekna teh tentu saenggeus melewati proses istinja heula kade kanu dihitung teh ieu teh ngadusanana istinjana mah geus kalewat istinja geus kalewat ngabersihan kokotor tina bangsaning lubang hidung tina gigi oge mungkin dina lepitan cepil naon lah eta mah nya. Kemudian tadi dibersihan badana ku cai sabun teh dikosokan ku cai sabun atau ku cai sider teh mun asal heulana. Lanjut di banyur keur ngabersihan eta cai sabun. Tos kitu kemudian di banyur badan eta mayit ku cai anu murni dicampuran sedikit kamper teh sabalikan. Maka lamun dilaksanakeun proses sakitu eta geus dugi karena kamal dina ngadusan mayit. Ngan kamalna karek tingkat aqallul kamal. Berarti naik tina eta adalah awsatul kamal. Pertengahanana kesempurnaan ngadusan mayit nya eta 5 kali teh. Ya. 5 kali ngabasuhna. Tah praktek anu 5 kali teh aya 2 kaifiat. Kaifiat kahiji nu tadi nya kaifiat kahiji mah nu tadi teh. Kaifiat kahiji mah nyaeta al-ghuslatul ula teh bisidrin wasaniyah al-muzilah berarti gitu. Ghuslatus saniyah teh muzilah. Kemudian 3, 4, 5 eta mah murni we diluluy ku cai bersih.
Salajengna walil khamsi kayfiatun ukhra ngan dina nalika ngadusan mayit erek ngagunakeun 5 kali basuhan aya cara kadua, cara sejen salian nu tadi. Cara sejen ketika persi ngadusanana 5 kali ngawasuh. Mana kayfiat anu kadua teh antakuna ula bisidrin basuhan kahiji nganggo sabun teh ya. Kemudian basuhan kadua ngaleungitkeun sabun. Basuhan katilu disabunan deui. Basuhan kaopat ngaleungitkeun sabun. Basuhan kalima ku cai murni. Diselang sekar ieu mah. Jadi ringkasna dina nalika ngadusan mayit bade 5 kali ngawasuh carana aya 2. Cara kahiji nu ditutur dina matan. Cara anu kadua diselang sekar. Biasalah ngajelaskeunna jangnya engke barudak ditungtun. Salajengna wa aula minal khamas asab'u. Ngan dibanding 5 balikan lamun aya mah caitna jeung situasina memungkinkan eta leuwih utama lamun 7 balikan. Oh berarti ti sajaba 5 kali teh bisa oge ngadusan mayit teh 7 kali ngabanjur awak mayit. Eta bahkan lebih halus tibatan 5. Tah nalika rek dibanyurna eta badan mayit, diwasuhna badan mayit teh dengan 7 kali wasuhan, ieu boga 3 cara. Lamun rek 7, lamun tadi 5 kali mah kur 2 cara, lamun 7 kali mah aya 3 cara. Al ula cara nu kahiji. Cara nu kahiji mah kieu. Basuhan pertama bisidrin, make daun sidr atawa sabun teh. Wasuhan kadua ngaleungitkeun eta tapak sidar. Wasuhan katilu disabunan deui atau disidran deui. Wasuhan kaopat ngaleungitkeun tapak sidar. 5 genep 7 ngaluluy di banyur ku ma'in qara. Ta ieu teh tingkah kahiji teh mirip jeung tingkah kahiji anu khamsa marot. Leres? Hah? Iya, jadi anu ma'in qara anu 3 balikana diluluy. Nya nya kana anu 5 kali oge sidar goslah ula saniyah mujilah tuluy 3 4 5 dimain qara. Tah ieu ge mirip. Cuman ieu mah berarti penggunaan sidarna 2 kali, mujilahna ge 2 kali. Hiji sidar, 2 muzilah, 3 sidar, 4 muzilah, 5 genep 7 bimain qara mutawaliyat gitu kayak. Nya, paham? Jadi disamikeunna sareng tingkah kahiji dina khamsu ghasalat. Ayeuna asaniyah tingkah kadua. Tingkah kadua wasuhan kahiji sidar, wasuhan kadua muzilah li sidar. Katilu bimain qara. Jadi ieu mah diluluy ge. Wasuhan kahiji sidar, kadua muzilah li sidar, katilu main qara. Engke kaopat jeung kalima bisidar. Jadi proses penggunaan sabunna dina basuhan kaopat kalima. Engke basuhan kagenep muzilah li sidar, nu terakhir bimain qara deui. Tah ieu mah teu aya persamaan jeung nu kali anu 5 kae naon teh? Anu 5 basuhan teh teu aya. Ieu mah khas we manehna khas anu basuhan ka-7. 1 sidar, 2 muzilah. 3 sidar 3 main qara. Jadi geus dianggap bersih heula. 1 sidar, 2 muzilah, 3 main qara. Ngaulangi deui sidar ngan pedah dengan 2 kali. 4 5 sidar. Kagenep muzilah li sidar ka-7 main qara. Paham ya? Iya. Asalisa tingkah nu katilu, cara nu katilu ketika bade 7 balikan teh. Pertama antakuna ulal ghasalat. Basuhan kahiji sidar. Basuhan kadua muzilah li sidar. Basuhan katilu sidar deui, kaopat muzilah, kalima sidar deui, kagenep muzilah, ka-7 main qara. Diselang sekar. Ieu mah mirip jeung kayfiat kadua dina khamsu ghasalat. Nya, leres? Hah? Kayfiat kadua dina khamsu ghasalat teu tingali. Anu kayfiatun ukhra wahyan takun ulah sidar, saniyah muzilah, salisah sidar, rabi'ah muzilah, khamisah main qara. Ya.
dua tah ieu akmal minal khamas. Jadi sab'u teh akmal minal khamas. Bahkan wa aula minas abiatis, bahkan aya tingkat anu paling tinggi ieu disebut akmalul kamal. Akmalul kamal ya, jadi awasatul kamalna 2, khamas jeung sab'u. Kemudian akmalul kamal tis'u. Pang sampurnana dina kasampurnaan ngadusan mayit adalah di wasuhna badan eta mayit teh salapan balikan. Tah ieu anu salapan balikan teh ngageduhan 2 cara, walaha kaifayatani, 2 cara. Cara anu kahiji ula, cara anu kahiji nalika rek salapan wangsulan. Antakunal ghuslatul ula bisidar. Mimiti balikan kahiji nganggo sidar. Wasaniyah muzilah, balikan kadua ngaleungitkeun eta tapak sidar. Wasalisah bimain qoroh, balikan katilu dengan air murni. Hiji sidar, 2 muzilah li sidar, katilu main qoroh. Nah, engke yaf'alu hakada salasan, kemudian diulangi eta kalakuan teh ku si gosil 3 wangsulan. Berarti meureun balik deui manehna teh. Balik deui basuhan ka-4 sidar, basuhan ka-5 muzilah, basuhan ka-6 main qoroh. Balik deui sakali deui puteran. Basuhan ka-7 sidar, ka-8 muzilah, ka-8 main qoroh. Nah ieu miripna teh jeung aqallul kamal. Jadi akmalul kamal tingkah kahiji seolah-olah mengulangi proses aqallul kamal ditilu kalikeun. Ingat aqallul kamal teh, aqallul kamal nih, aqallul kamal sabbul ma'il qoroh alaihi marrah ba'dal muzilah. Kan lamun aqallul kamal teh kahiji nganggo sidar, kadua muzilah, katilu main qoroh. Nya. Nah, maka ketika erek salapan kali tinggal ngaulangi dewe ra durasi nu bieu teh ditilu balikankeun. Eta tingkah nu kahiji. Kemudian asania tingkah nu kadua ketika bade salapan wangsulan teh. Ghuslatul ula sidar, saniyah mujila, salisah sidar deui. Rabi'ah muzilah, khamisah sidar deui, sadisah muzilah, sabi'ah saminah tasi'ah bimain qoroh. Ieu mah mirip jeung tingkah kahiji dina khamsu ghosalat, oge tingkah kahiji dina sab'u ghosalat. Anu dibedakeun teh eta ngaulang-ulang sidar muzilah. Ngan ringkasna mah main qoroh nu tilu balikan teh diluluy di akhir. Kapahamnya? Nya? Ya. Jadi engke ketika urang dek erek ngomandanan qoslul mayit mangga engke teh. Tingali situasina urang cing bijak, tingali situasi cai, tingali situasi waktu. Ketika memang laluasa silahkan ambil akmalul kamal. Ya. Nah. Jadi saudara mah dah untuk kudu repot wadah mah paham aja. Nahan kudu repot. Nya biasa orang nyiapkeun sabun, nyiapkeun pangosok. Sampo biasa set gitu. Ih, da henteu repot henteu. Jeung teu kada seueur-seueur banget gitu jalmina. Teu kada ngagimung tuh. Paling di asistenanku duaan oge tos cekap. Bahkan dulu gitu anak pernah dididik ku almarhum apa di asistenan mongko nyali lah anjeunna nu ngalaksanakeun anak nu asistenan ngucuranan beres kedah guyur tos ta eta mah namanya nyarioskeun kaifiatul gusli. Jadi dina kaifiatul gusli garis agengna kabagi 2, aya aqallul gusli, aya akmalul gusli. Dina akmal tingkatan akmal kabagi 3, aya aqallul kamal, aya ausatul kamal, aya akmalul kamal. Aqallul kamal
salasa gosalat atau salasu gosalat. Aqallul kamal salasu gosalat nyata sakali ku cai sabun, kadua kali ngabersihan eta cai sabun, terakhir ku cai anu murni. Tuluy naek kana akmalul kamal ausatul kamal. Ausatul kamal ieu aya dua tingkah. Aya dua tingkat gitu nya. Ausatul kamal aya dua tingkat. Aya ausatul kamal teh 5 balikan, aya oge 7 balikan. Lamun 5 balikan carana bisa dua. Bisa ngagunakeun versi dina matan teh nyata kahiji nganggo sidar, kadua muzilah li sidar, tuluy we diluluy, tilu kali anu terakhir ngagunakeun cai murni. Oge tiasa ngagunakeun tingkah kadua. Nyata tingkah kadua nu tadi teh pertama sidar, kemudian muzilah, katilu sidar, kaopat muzilah, nama terakhir ma'in qara. Ini selang sekar murni. Jadi beda anu kahiji jeung nu kadua teh ja. Anu kahiji mah penggunaan sidar teh kur sakali. Lamun dina tingkah nu kadua mah penggunaan siderna 2 kali nya. Iya. Kemudian tiasa oge tadi teh dengan 7 wangsulan. Anu 7 wangsulan teh cara ngalaksanakeunna tiasa 3 cara. Cara nu kahiji sidar, muzilah deui, kemudian entos 2 kali ngagunakeun sidar jeung muzilah, baru diluluy ngagunakeun air murni. Tah mah mirip dengan tingkah kahiji dina khamas gosalat teh. Kemudian cara kedua ketika sab'u gosalat tiasa ku cara kedua yakni kahiji bisidar, kadua muzilah, tilu ma'in qara. Tah ieu mah seolah-olah bade ngaulang aqallul kamal. Pertama teh kitu heula, diselesaikeun lah seolah diselesaikeun. Tah kemudian tos diselesaikeun satu putaran gitu. Kemudian nganggo deui sidar 2 kali gitu. Sidar dina balikan ka 4 ka 5. Nah kitu balikan ka genepna ngahilangkeun eta sidar. Terakhir ditutup dengan ma'in qara. Jadi ieu mah geus nyelapkeun kaefiat aqallul kamal dina tingkah kadua. Kemudian tingkah katilu ieu mah di selang sekar murni nya. Tingkat katilu mah selang sekar murni mirip cara kadua dina khamsu gosalat. Jadi sidar, muzilah, sidar deui, muzilah, sidar, muzilah, ma'in qara. Naon? Tah terakhir tingkat nu paling sampurna nalika guslul mayit teh akmalul kamal adalah tis'u gosalat 8 kali ngawasuhna eta badan si mayit. Nalika rek ngajalaksanakeun 8 kali carana tiasa 2 cara. Cara anu kahiji nyaeta ngaulangi aqallul kamal 3 wangsulan. Ngaulangi aqallul kamal 3 wangsulan. Eta surahna teh kahiji sidar, kadua muzilah, katilu ma'in qara. Balikan deui sidar, muzilah, ma'in qara. Balikan deui sidar, muzilah, ma'in qara. Jadi dina tingkah anu kahiji mah seolah-olah adalah taslisu aqallil kamal. Taslisu aqallil kamal. Jadi dina tingkah anu kahiji mah naon teh nganggo sidar 3 kali, muzilah 3 kali, ma'in qara ge 3 kali. Oge nu kaduana dina bade ngalaksanakeun tis'u gosalat teh tiasa cara nu kadua tadi dengan sistem selang sekar. Selang sekar heula kahiji sidar, 2 muzilah, 3 sidar, 4 muzilah deui, 5 sidar, 6 muzilah. Tos kitu ditutup dengan ngaluluy 3 kali, 7, 8, 9 ma'in qara. Tah ieu mah seolah
mengulangi praktek kahiji dina khamsu gosalat jeung praktek kahiji dina sab'u gosalat. Hanya diperbanyak teh jumlah siderna we da dek salapan teh ieu. Nganu kapanggih nama adalah penggunaan main qoroh anu tiluang sulan teh diluluy di akhir. Nya apa? Ya. Salajengna dek ngagunakeun aqalul kamal tilu balik, rek awsat anu 5 atau 7 ataupun rek ngagunakeun akmalul kamal anu salapan. Wal ibroh sebenarnya anu jadi sasaran perhitungan pel hakikat dina hakikatna mah pi jamil kaifiat dina sadaya kaifiat anu bieu teh bimakanat bilma il qara eta we dan nu jadi patokan dina ngadusanana mah nya eta balikan anu ngagunakeun cai murni dan nu jadi tujuan ngadusanana mah eta aja nyata wasuhan anu ngagunakeun main qara. Jadi wasuhan anu salian ti eta mah eta teh adalah muqaddimah seolah-olah. Jadi maksudat anu jadikeun tujuan dina ghuslul mayit nama adalah al ghuslah bimain qara. Wasuhan anu ngagunakeun air murni. Dina nu mamana oge sebenarnya anu jadi sasaran pokok teh adalah ngabanyurna badan mayit menggunakan air murni. Tah anu wasuhan salian ti bimain qara eta adalah muqaddimah gitu. Pembukaanana eta. Tos. Itu dina tata cara nanya, tata cara atau kaifiatul gusli. Salajengna santos narangkeun kewajiban dina ngadusan dari mulai akol jeung akmal oga yana rek nerangkeun pasunatan di antara pasunatan nalika ngadusan mayit ya. Ya narangkeun pasunatan saena dipidamel matak tambah ieu teh pahala. Ngan lamun teh mah henteu dipidamel kieu oge teu matak ngaganggu kana sahna ngadusan mayit. Di antarana nu disunatkeun nalika ngadusan mayit teh anta ayakunal ghuslu fi khalwah. Saena ngadusan mayit teh di tempat tertutup. Sehingga entong aya nu bisa asup ka eta tempat kecuali jalma nu rek ngadusan wa man yu'inu jeung anu rek mantuan oge wa waliyul mayit walina mayit. Hanya 3 orang ieu anu diperbolehkeun masuk ka eta tempat tertutup. Saya nama kitu. Ulah di tempat terbuka gitu ngadusan. Mun ayam maka lamun teh mah di kamar ibah nya teu masalah, ari lega kamar ibah. Henteu dianggap jadi kieu cenah ieu ngaganggu kana kahormatan mayit. Henteu justru memang lamun teh mah di antara ruangan di eta imah teh hanya hamam ya anu khalwah. Eta nu bagus di dinya. Kamari sempat kejadian waktu sudah ngaibah kan mah. Ribut anu rek masang turub di luar. Cerita ribet-ribet. Itu kan kamar mandi teh ieu mah lega. Eta asup 5 jelema oge anu harirup teh asup 5an. Bahkan lebih ge bisa. Nya sudah itu di kamar ibah. Ayo jadi orang namun pun ternyata henteu di kamar mandi karena hari nya siapkeun tempat anu jadi tertutup. Lamun di ruangannya tutupan we heula. Entong seueur anu miluan asup ka ruangan eta kecuali tadi nu berkepentingan nyata gosil nu rek ngadusanana man yu'inu anu rek ngamantuanana jeung waliyul mayyit gitu. Nyata nu disebut waliyul mayyit teh aqrabul warasah ieu ahli waris terdekat. Putrana atau ibu ramana atau saudara-saudarana. Ngan saudara lamun dina saudaranya sajenis. Anu bagus teh. Ya usah rinciana mungkin. Tos salajengna termasuk disunatkeun teh saena nalika diadusan eta mayitna pikomisin nganggo baju kurung. Jadi nganggo kain gitu. Dituruban awakna entong ditelanjangan, entong cenah telanjang awak mayit. Saya nama nganggo babasah bahasa urang. Nganggo babasah lah, nganggo baju. Ngan bajuna teh anu longgar
tur tipis oge diusahakeun anu teu terlalu bagus lah nya ngarang kana lamun sewaktu-waktu akhirna kana dibuang oge henteu ngamubadirkeun gitu jan ngan nu jelasna mah termasuk disunatkeun teh nganggo babasa nalika ngadusan mayit kumaha nalika adus nu hirup sami sunat wa alam murtafi jeung termasuk disunatkeun nalika ngadusan mayit teh disimpenna eta badan mayit teh di tempat anu rada luhur supaya ulah ngeceret deui kokotor balik kana badan mayit teh disunatkeun anu murtafi kumaha lamun digolerkeun ya teu masalah sama digolekeun tergeletak oge henteu jadi haram henteu oge henteu matak jadi batal status ngadusan henteu ngan sunahna mah fi alam murtafi di tempat anu agak tinggi gitu matak di urang nih sabagian aya sok diganjel ku gedebog pisang tapi eta lain kakuduan gitu nya kunaon we lamun teh mah aya naon aya ranjangnya ku ranjang eta naon kemudian aya bale-bale misalnya sok kana bale-bale jadi henteu kedah ribet gitu ieu mah kadang-kadang bale-bale aya tapi keukeuh kudu ngalah gedebog pisang kan lucu komo ari kitu mah aya bale-bale anu cai teh bisa turun itu bahkan lebih bagus cai teh bakal tarurun ka handap lajeng deui alat nu digunakeunana wa bima in barid termasuk disunatkeun ngadusan mayit teh ku cai anu tiis lain ku cai haneut illa lihajat kecuali karena aya kebutuhan teu make cai tiis tegasna aya kebutuhan make cai haneut contoh kebutuhan make cai haneut kabardin kawah cuaca tiris ngadusan mayit dina cuaca keur tiis tah sunat make cai haneut ingat pan memperlakukeun mayit teh kudu seperti memperlakukeun orang nu hidup orang nu sakit gitu hirup keneh gering diibakan ke urang nah kitulah memperlakukeunana nyata entong nungguan ngadeg-degna gitu da moal ngadeg-deg pan geus paeh cenah bae keur tiis kieu ge cek ibal teh urang ku cai tiis we da moal ngadeg-deg ning ku cai tiis ge teu ngadeg-deg da moal atuh ngadeg-deg mah teu paeh teh wabasah tah termasuk aya hajat kanggo ngagunakeun cai haneut adalah wasah ayana kokotor jadi lamun teh mah ngagunakeun cai haneut mah ieu teh lebih mudah leungitna kokotor gunakeun cai haneut ngan ketika teu aya hajat mah nu dianjurkeun bima in barid ku cai anu tiis lain cai es maksud cai tiis Teras deui termasuk pasunatan teh wa ayyughata wajhu bi khirqah. Tutupan rarai mayit ku kain tong cina terbuka. Tutupan. Waktu diibakan teh raraina mah ditutupan. Komo ieu teh keur anu borangan mah nulungan pisan pada istilah deundeleueun cenah aya ustad teh. Ginggiapeun cenah kandusan teh ningali beungeut mayit tutupan. Sunah tutupan. Terus wa ala yandzurul ghasil min ghairi auratih illa qadral hajat sinu ngadusan ulah ningalian badan mayit salian ti oratna ke masalah ningali orat mah salian ti oratna ulah ningalian kecuali anu butuh ditingali jadi lamun kira-kira teu butuh mah sunatna tong kudu bari ditingali banyur we gitu ulah dipeka ditaleti gitu mumpung cenah mah geus maot tabaheula mah heseh yang ningali keur hirupna kumaha teh kelekna nya euy cenah buluna teh hal-hal teu penting gitu tah eta teh makruh jadi makruh lamun ghasil ningalian salian ti orat nu teu dibutuhkeun ditingali lamun ditingali teh jadi makruh tingkap kumaha lamun ningali kana orat amal aurah payahrumu nadruha adapun ari orat mah nya sepakat haram ningali orat pasti ghasil haram ningali oratna mayit da kaharaman ningali orat mah teu putus ku maot ya. Jadi nu hirup tetep we haram ningali oratna nu geus maot. Ari orat nya kumaha mayitna meureun? Lamun mayitna lalaki nya oratna teh mah baina surah war rukba. Lamun nisbat ditingali ku lalaki deui kan gitu. Lamun oratna perempuan, lamun ditinggali kepada perempuan saminya ma baina surah wa
Iya gitu. Ditingali ku papada awewe atawa ditingali ku mahramna sami nya. Iya. Eta mutamad di mazhab Imam urang. Ngan lamun di mazhab sejen hakikat aurat adalah sauataen. Jadi minimal ari kubul dubur mah wajib ditutupan. Haram ditinggali kubul dubur. Karena sepakat ngan lamun salianti kubul dubur cek sawareh mazhab eta henteu aurat. Tapi cek mazhab Imam urang mah tetep aurat salianti kubul dubur ge nyata area ma baina surah war rukbah. Jadi berarti anu salianti aurat angap secara kesepakatan mazhab urang ti tuur ka handap terus deui ti bujal ka luhur maka si gosil teu haram ningali teu haram ngan teu haram eta teh engke kabagi aya anu tingkatna makruh lamun anu ditinggalina teh nu teu dibutuhkeun kumanehna kudu ditingali kadi-kadi ditinggalian we eta makruh. Ngalamun dibutuhkeun memang kudu ditingali kumanehna untuk ngabenerkeun dina proses ngadusan. Manehna teh kudu ningali titik eta teh, mangka eta mah henteu makruh nya. Henteu makruh. Jawab. Bahkan lamun anu dibutuhkeun mah ningali kana sebagian aurat oge jadi henteu haram. Tingali we engke dina tafsilan ru'yatul badan teh nya di takrib bakal aya jiga aja kasampeur oge terdekatna mending model di risalah Kudu Lujayan kan aya model tabib nama ketika ngobatan kan itu haram ningali auratna pasien gitu. Nah, pada aya syaratnya ulah khalwahnya, ulah ukur duaan. Syarat kudu dihadiran ku mahramna eta pasien atawa lamun perempuan mah geus boga salaki ku zawajna gitu. Untuk menghindari khalwah. Ada masalah ngadusan gitu. Lamun memang dibutuhkeun aya bagian badan anu termasuk area aurat tapi kudu ditinggali teh keur nahkik gitu. Ya teu masalah. Ngan lamun teu butuh mah mangka haram ningali aurat mah. Lamun ningali salianti aurat teu dibutuhkeun tapi ditinggali karahah. Lamun anu dibutuhkeun mah eta mah teu haram. Alhamdulillah tah rengse dina tata cara ghuslul mayyit. Dimulai carana keur memenuhi kewajiban ghuslul mayyit sampai tata carana ngadusan oge dilengkapi dengan nerangkeun sunnah-sunnah nalika ngadusan. Oke, masuk ke kewajiban kedua yakni kafan ya, kafan. Mandi dieu engke teh teu dijelaskeun ya kumaha lamun anu teu bisa diadusan. Gitu. Kumaha lamun teu bisa diadusan? Kilah ya lanjutanan di payung. Nyata diganti adusna teh ku tayamum. Lamun mayit anu teu bisa diadusan nya ganti tayamuman teh si mayit. Sakumaha nu hirup, we panu hirup ge lamun teu bisa adus ganti kana